Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau wakil kaum dangu baraya Sunda di mana wae na. Wilu jangan dangukeun ieu ceramah ti Kibalap. Dina carios kisah kinarilan. Mudah-mudahan sing manfaatna ge kanun megabung mangga di subscribe heula channelna. Atur nuhun wilu jangan dangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun simkuring muji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Simkuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Aye jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyimas Nun. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala segede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana ayah 11 nyeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun Ki Narilan teh sareng Nyimas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatalaka. Asa ayyam asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saha nudang tipeuting fatahajjat maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing jeung Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus para rongko teh. Ari putrana aya 11 istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Narana anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan meungi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki.
Jadi manehana kinalilan ngalamun mah beurang teuting. Kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat. Ngan ditingali syariatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok. Yuswana parantos 115 taun. Nya kinarilan teu bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki. Jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh. Anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu soleh teh bahaya ceuk kinarilan ieu Ki Masnun, Nyi Masnun. Heueuh, kumaha atuh ceuk Nyi Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh. Na mun syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu soleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu soleh. Ini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nyuhunkeun izin nek kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu we. Cing kumaha ayeuna panangan Nyi Masnun? Dangaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah anak urang teh. Da sakitu nu geus kabongkokanana. Paladirin ieu teh kinarilan aya rancana nek nikah deui. Dedeh teuing ieu Nyi Masnun guling gasahan beurang peuting ku emung aing diwayuh ku emung. Geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cimukur maneh era. Awak mani geus bongkok. Pisah sapira kuna atuh. Ieu Nyi Masnun keukeuh ku emung da geus kolot era kabatu. Kinarilan keukeuh. Sebab hayang boga anak anu soleh, hayang boga anak anu bisa nyelametkeun dunya rauh akhirat. Nyi Masnun keukeuh kumbung diwayuh. Anu akhirna ieu Nyi Masnun usaha satekar tanaga. Manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji. Menta diilik ieu teh patuanganana. Menta disangsulkeun. Nya neangan dukun, neangan amu paraji, barang kapendak amu paraji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gusti, ma arek ka mana? Kieu cenah emak teh Nyai, coba pangnyangsulkeun ti anakan. Ieu emak jeung pangnempokeun sugan ai maneh mah bubuhan. Itu naha ieu mah teh bakal deui teh gaduhan gaduh putra naha moal kitu emak yeuh. Aduh anu sakieu bongkok na nya emak ai kitu kumaha ih ieu teh coba pangilikeun barang disangsulkeun ku eta dukun ku paraji teh aduh nini pi anak ka nini teh aya keneh. Namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta Nyi Masnun bungah-bungah anu amar watasuta. Gusti lamun bener mah aya keneh kira-kira na yah awewe lalaki nyai duka rupa-rupana mah cenah ti anakan teh lalaki cenah nini heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh. Ya bunga, ini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot, ya isin ieu. Artina
si Aki maka hayang boga anak lalaki. Teras para saderek. Yeunyi Mas Nun teh laporan ka si Aki. Aki, naon Nyi Mas Nun? Kieu ulah wah kanyandung ieu heula ieu. Ieu urang ge aya keneh ti anakan, wayana we si sobarnya. Pira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui? Ih, pan Allah mah kawasa. Geuranya. Ieu aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang boga anak lalaki. Coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu cek aki. Tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok. Nah anjeun teu eta ngeunahna nganung budak geus bongkok kitu teu era. Ah henteu. Teu gore teu era cenah kuring mah. Eta si Nining geus 115 taun jelas tetela mareuneuh deui. Eta jalma kabeh pada bingung, pada bengong, eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui. Jadi reuneuh deui mencenut deui. Ngan henteu make longres mah teh si Nini. Lamun make longres meureun geus laukeus urang nogan. Nyebengkung nya reuneuh. Tah eta Nyi Mas Nun teh jadi reuneuh deui. Waduh, si Aki bungah bener nih atuh aya kitu mah euy. Bungah anu amarwata suta. Yeuh, ku hayang boga anak anu soleh, ti penting sok udang ngedak-ngedak anu kawasa. Senin Kamis Nyi Mas Nun ngan puasa wae. Ku hayang kagungan putra anu soleh jeung muga-muga kahoyong si Aki dikabul da hayang pamegat kagungan putra teh. Anu akhirna barang sabulan, dua bulan, tilu bulan, opat bulan, lima bulan, genep bulan, tujuh bulan, delapan bulan, barang rugi kasalapan bulan. Aduh Gusti, bener manis aku maha urang nogan. Eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura. Keur mah geus bongkok kata mah reuneuh. Rek maga samping atau kos naon hees ngan garalang gorolong we tersinin nek hees nangkara ngumul kos kumulan kesit nyangigir nyeri asan ulak rek nangkuban sin betus ah nges uuh ngenahna tah iya sinini barang gesreneh salapan bulan kitu si Aki teh kok nakil ngomong teh nini. Yeuh tatangga panggil saksiannya Aki. Saksian kumaha? Yeuh. Aki gaduh nagar. Lamun bener anak Aki lalaki, ku Aki rek dipasantrenkeun. Ka mazhab wetan, ka opat mazhab. Nek dipasantrenkeun cenah ku Aki. Jeung lamun bener nepi kalabah soleh bisa ngaji nazar ya Aki rek nibur maneh saumur cau amon asak itu nek nibur maneh saumur cau amon tah kitu geus Aki teh nazar nek nibur maneh di luhurna pelakan tangkal cau amon itu. Tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui ka karak Aki gali yok kari eta nagar abot amat eta si Aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si Aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kadulung urang. Omongan sok samarangan bae. Cing eta janggi teh ka saha teh? Ka Allah. Sumuhun cekinarilan. Nah, eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana? Geus teu bisa dilacak deui cenah nini. Kitu.
Al-wa'du dainun, ai hutang teh kudu dibayar. Paladirin teu sangka, ieu sininin cunuk kana waktu ninggal kana mangsa bereset nyalahirkeun bener anakna lalaki. Jeung kasep. Duh, eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit. Tah anu mawi si aki teh bungeuh anu amarwata suta. Seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Kagungan putra pameget cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanna teh. Bahrudin. Eta Bahrudin teh teras barang beki ageung ditatap diusap we ku Nyimas Nun. Manehanana nyangkin ageung. Barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun para saderek. Sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah. Lamun di sakola bagian SD meureun kelas 1. Terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh. Anu salajengna dugi ka sanawiahna, dugi ka pegaana mun cara ayeuna mah. Dugi ka ayeuna. Anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes. Nya geus kitu anu kalintah ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun. Rek dipasantrenkeun ka opat mazhab. Eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren. Pohara sabar karumbo eta mawa dinar. Waduh, duit anu sakitu poharana. Teras ka mana ieu Bahrudin teh dipasantrenkeunana? Ka kulon. Kana bagian ilmu nahwu. Jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten. Anjeunanana keur ngaos bagian ilmu nahwu. Bangsa kitab ambil jurumiah oge kitab syarat alfiah imriti mulhat usmuni fatul jalil mugdilabid seholid sujur kaprawi mutamimah kawakim bagian ilmu nahwu diawas ku Bahrudin. Asal wengi udang tipeting Allahu Akbar sholat tahajud beres sholat tahajud si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu mangpaat. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqinul aghyan wa miftahi babil yashan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar walihil atal wa sahabihil ahyar adadani amilahi wa ibtali taeta didinya Bahrudin tengi arwe keur ngaos tina bagian ilmu nahwu. Teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahwu parantos aya sadayana dialap ti guruna anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayat. Saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama
parantos ka anjeun sadayana. Alhamdulillah katang katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina. Tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusan nyaho kana bagian riwayat kudu kawetan jang Mas Andre. Tah anu akhirna saur ulama kitu Bahudin tetep pala sadere terus hayang Mas Andre ka paliwetan. Ya eta Bahudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi, Baidowi, Tantowi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki, Tanjir Hanafi, Kaisir. Diawas bagian hadis Daqoiq, Dzuratun Nasihin, Dzuratul Waidin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajwid Shorih, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Fajar Islam, Usburi, Majalis Tsaniyah, Dzohar Tauhid, Badrul Munir, Durusaman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kumah. Eta Bahrudin aya di wetan pala sadere. Eta Bahrudin teh getol teh aingana masantren ti peuting tarasare istuni ngamal bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wa asril asrar wa ati wa miftahi babil ghasan sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-Athhar wa ashabihi al-Ahyar adadani Allahumma salli ala nuril anwar wa asril asrar wa atil yaqin al-aghyar wa miftahi babin yashar sayyidina Muhammad walihil atar wa sahabihil ahyar adadani amillahi wa ibtoli sese etate anjana Bahrudin teh asal wengi buka anu akhirna ya Bahrudin parantos sekian puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin anu kalintang pinterna. Cek Bahrudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui ka palih kaler kana ilmu usul nya kaset cing ka palih kaler. Anjeun di dieu teh parantos sekian taun pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat tim aina cik bagian ilmu usul jang eta bagian usul kitab warokot jamu jawami mugdi muhtad umur barohin tijan sansiah johar tauhid itkan fatawiyah hadisiyah di awas weta anjeun sajabati usul anjeunanana bagian ilmu pikihna kitab sarasitin bohriyat takrib patul mu'in toseh bajuri Kipayatul Ahyar, Ikna, Bujirmi Ikna, Fathul Wahab, Bujirmi Fathul Wahab, Jawajir, Bapadol, Mihayatu Zain, Mihayatu Ibnu Asir, Min Haji Tolibin, I'anatu Tolibin, Al-Umtufah, Umdatu Salik, Majmul Mutun, Fathul Jawad, Bushrol Karib, Sipatu Saja, Sulamunadat, Durul Mansur, Asbahwanadair, Kastolani, Mahali, Matori. Jadi anjeunanana teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih. Sadayana ku Bahrudin eta diaos. Sapa penting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae.
Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiyakil agyar wa mitaibabin yashar sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil afar wa sahabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf nah itu di madhab galer. Para saderek saraya anu akhirna ye Bahrudin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf. Saur mama ajengan jang anjeun tina bagian usul alhamdulillah parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya. Didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Bashar cik kaditu. Pala sadirik ya Bahrudin mungkur deui mati pasantren anjeunanana teh menuju ka palih kidul hayang ngalap ilmu bagian tasawuf anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustafa Ihya Ulumuddin Tamihul Muntarim Tamihul Ghafilin Syarah Ihya Al-Ibtihad Nasaidinia Nasahil Ibad Hidayatul Salikin Salamu Taufik ieu bagian tasawuf tah jadi manehanana teh pak ngalap kana bagian ilmu tasawuf lumpang nyeta ngidul ka mama ajengan Abdul Bashar anu aya di palih kidul hiji pasantren istu bagian ilmu tasawuf. Anu akhirna para saderek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam. Saur Bahrudin abdi hapunten. Dupi ajengan aya alhamdulillah aya. Teras eta Bahrudin para saderek lebet ka halaman mama ajengan. Mama ajengan weruh sadurung ngewinara. Awas dina batina. Terangan ka ingaran Bahrudin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Teras Bahrudin nyeta ngaos bagian tasawuf para saderek meunang sabara taun ieu Bahrudin teh meunang 2 taun. Jadi berang keting anjananana ngan ngaos bae sumawana lamun wengi. Anu akhirna dugi kalebah seet eta-eta ilmu ulama. Ulama anu kasebut Abdul Bashar. Nya eta Bahrudin anu teu kinten pinterna pasegi dina ilmuna. Eta Bahrudin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Bashar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimili ku Bahrudin. Alhamdulillah ieu Bahrudin sian nangaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa. Anu akhirna ieu Bahrudin dugi kalebah nagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsana. Anu salajengna ieu Bahrudin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna. Ieu surat nandakeun ti hiji malaikat. Malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril.
Basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahudin. Geus disayagikeun surga. Ngan hanjakal, hanjakal. Bapa anjeun teh boga hutang. Alwa'du daenun. Ari janji teh hutang. Tah kitu. Hutang naon bapa anjeun? Nya eta nuju ka kandungan anjeun. Nagar bapa anjeun arek ngubur maneh. Lamun hayang salama Bahrudin geura laksanakeun. Nagar bapa anjeun ulah ngabohong. Tah anjeun teh geus jadi ulama ngan salah saeutik. Lamun anjeun ilmu hayang mangpaat. Lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang. Tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nya nak surat. Tengah peuting gejlig eta surat, aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dilaksanakeun. Anu akhirna kumaha ieu Bahrudin? Enjingna permios ka mama ajengan bade mulih. Mama abdi teh ngadeuheus ka mama. Anu saleresna abdi teh hoyong mulih. Aya naon kaseh? Abdi teu kedah nyarios naon-naon mama. Aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes. Mangga atuh saur mama ajengan kaseh airek mulih mah. Teras eta Bahrudin teh mulih. Nya sapanjang jalan mikiran ieu surat. Si horeng bapa aing teh gaduh panagaran. Nek nibur maneh salama cau amon teu acan asa ulah wa kadigang. Allahumma salli ala nuril anwar wa sinil asran wa atil yaqil aghyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Barang dongkap para saderek assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak anak geus hampir tetengat kanu jadi anak. Saur Bahrudin mama itu abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama Gusti yeuh kabeh pada maroro pada maroro pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kaseh. Alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ye ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun. Ngalaksanakeun naon ujar mama sanes mama teh gaduh nazar. Ma cing tah ieu surat baca ku mama dugi kaki modelna ieu surat cing mangga ma ieu surat di mana cing pala selereki narilan barang ningali kana eta surat. Aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nyuratan pohara. Ieu surat ti alam gaib. Lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama. Bahaya. Ieu surat langsung ti alam gaib. Teras ayeuna bapa
rek ngalaksanakeun teu naon-naon kaset ieu jelas nazar bapa. Aduh sadayana guru-guruna diangkir, pala putrana dikumpulkeun, Gusti mika sedih mika deudeuh, aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya. Dulur-dulurna dipanggil sadayana, kumaha ieu kinarilan teh? Kumaha atuh? Da manis sedih anu teu kinten sedihna. Gusti, pika sedihun ya kina rilandai pikubur anu sakitu lamina madedeh teuing. Teras Bahrudin mumpulkan guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkan pangdibacakan surat Inna Anzalna 1500 kali. Dulur-dulur kaguru boh kasadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh aya prak di kubur abdi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat Inna Anzalna 5000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sadayana guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5000. Teras di kubur pala sadereng kinarilan teh nya di pelakan tangkal cau Ambon. Gusti sedih sadayana, sedih para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabega sedih. Ngalingkeun ieu pitutur ka sakabeh dulur-dulur pikir teh kula takabur elingkun siksan kubur. Tah para saudari kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur, eta di jero kubur kumaha para saudari? Kinarilan ayeuna geus aya di jero kubur kumaha mungkar wanakir anu datang kumaha pala sadere ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat mungkar wanakir, malaikat basar mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang, teu aya eunyap teu aya naon kitu pala sadere ka kawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titik jalan titik ngalian kinarilan. Waduh anu pohara kacida anehna kacida hebatna di jero eta kubur sebab anu ngamanu ngabingbing eta malaikat basar mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer bae ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun dileumpangan mah ku eta lamun dileumpangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun dilempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngawulingan eta si empang teh wauh. Ka eta jalma teh goreng dibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robi, eta geningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon yah ari maneh iraha kadieu ah kuring mah kitu ulin we ceuk kinarilan kadieu sote. Iih
ari bibi teh kunaon make ngulilingan eta empang anu kacida gedena meni teu eureun-eureun kieu narilan bibi teh boga dosa ka salaki boga dosa naon bibi kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh empang nu sakitu gedena pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan tah nu mentak ibu-ibu cing hade eta lamun masihan dahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting ulah ieu mah lalaki kokobok urut nginum we dikecek-kecek kana piring urut dahar laju elak ieu eueuh ngacung nek pas jelema nyetop mobil nek ngelap kana hardeng nyaah kana spray nyaah nungtungna mah kadawat we kana elap cap baheula bitis diparake elap tah jaman ayeuna kitu geus labo lalaki otomatis marawa elap sorangan tah nu matak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu diberek obokan teras kinarilan ka pangih deui ha jeung anu gede huluna euh eta huluna gede meni sagede gunung eta huluna aya awakna meuleutik kitu barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu sohoreng eta jelema adigung adiguna jadi gede beuteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beuteungna eta beuteung gede amat meni sagede gunung mamani nyemtu ari kana beungeutna mah kinarilan asa-asa wau pala salirih aduh ieu pohara itu beuteung kunaon teu beuteung aduh cenah kuring teh boga dosa kinarilan dosa naon kuring teh sok ngadaangan barang nu haram, barang nu mabok-mabok, minuman-minuman, jeung kuring teh sok timbul sirik didik ka batur. Kitu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur, bahaya. Beuteung nepi ka gede, kapendak ku kinarilan. Pangbejakeun kasadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah ceuk keneh eta si jalma teh ka kinarilan teras mangih deui anu seungit pohara seungit naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing Masya Allah mani ngada lingling sengit teh naon barang ditingali ku kinarilan aya panto anu alus pisah sareng aya lalapa la ilaha illallah muhammadur rasulullah jeung aya merek surga barang sengit ditingali aya panto aya ma aya lapa la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga teras kinarilan ngomong ngomong kieu kinarilan teh hayang amat ka surga barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga aya anu ngajawab atuh acan waktuna anjeunna can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki
dua hiji jeung rahayat anjeun, nu hiji jeung anjeun. Anu hiji keur rahayat anjeun, nu hiji keur kinarilan. Nyaeta kinarilan dia di pasian buah kaldi. Ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat. Anu ahirna ieu teh pala saderek kinarilan tadi hapit ku malaikat basar mubasir. Jadi hante katingali ku sadayana oge. Anu ahirna kumaha keur ngeunah-ngeunah kinarilan teh asa ku anyar keneh. Dah pala saderek ieu si cau amon teh geus asa. Cau amon geus geus asa. Pala hadirin keur digarali we sebab janji di mana cau amon geus asa, janji kinarilan kudu digali. Kinarilan dihapit ku malaikat basar mubasir. Moal aya nu ningalieun terkecuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf. Moal aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan. Lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Bashar ahli tasawuf. Nyaeta para saderek Ki Bashar. Nyaeta eta Ki Bashar ngan anjeun ka pipir iman. Barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya. Atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana. Padahal kinarilan aya. Teu aya anu ningalian ka kinarilan iwati Ki Abdul Bashar. Kinarilan teh ka pipir jalana terus asup ka imah. Saur Ki Abdul Bashar dulur-dulur sing tenang. Sing tenang. Hayo geus sarolat bae ka masjid. Sanajan I kuburan kosong tenang, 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 tenang. Teu Ki Abdul Bashar. Ara taliban dunya wa intala umruhu wa nala minad dunya surun wa an'ama kabanin pana bunya naupa akomahu fala amas tawa maqad banahu tahadam jaringkan ya pitutur kasakabih madulur dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masingku mati. Sarolat ahli-ahli na tatangan-tatangan kosong eta kuburan saja mati ka Abdul Bashar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar. Kadung kaliwat langkung hante nyemah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madarat nu hante nyembah ka Allah saha anu ngawonga hormat batur-batur kabeh sarolat pala putra nage sadana sholat Ki Abdul Bashar anu ngejemput kinarilan
nyaeta ku sebab katingali jalan ka pipir teras lebet ka kamar. Tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat, harita ganti ngarana ngaran asal mahan teneulah. Singgetol aribadah dulu-dulu, singgetol sarolat kadul mayit teta kasebutna dilayatku ahli ahmina, kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana, kumpul sadaya rakyat anu sakitu lobana. Waduh, ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong. Gitu, saur Ki Abdul Basar, tenang, insya Allah tenang. Digugulung nipanian reang anu menyengcerikan, sawareh amak-amakan kacara jalmanu edan, si mayit nalang sacerik ngaruruan maulah tarik, ngucurkeun cai sing api kulah arek matarik tarik. Tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar, hayo geura nepangan ama anjeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali. Teras kinarilan teh dilebah dinya dirangkul dicariuman dirupa-rupa, anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapendak jeung si A si B kitu-kitu jalana. Dulur-dulur kuring kapendak jeung bibi kauring, bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang dikurulingan terus. Si horeng eta teh boga dosa, akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan, itu siksaan ti Allah. Tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong, bijil ti imah digotong, si mayit ceriknya ngomong, eling-eling dulur kabeh jaga karasaku mane, cara kami pasti paeh ulah jongjon ma di dunya teh. Pirang-pirang jalma anu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan, ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka pangeran, kudu getol mababaca. Teu kinarilan teu meunang somong, hirup teu meunang adigung adiguna, teu meunang takabur, kuring mendak jelema aya nu huluna gede segede gunung ku sebab takabur. Dulur-dulur singkade lugudur pasaranana ngas bijil mati lamurna, mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana. Ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede. Pernah deui kaula menak aya hiji jelema anu beunteungna eta mah gede sagede gunung. Gusti, pohara eta beunteung nepi ka sagede gunung, si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nimulkeun sirik pidi
malah jelema eta sok tukang meluh ka batu beuteungan mode sagede gunung. Barang geus datang ka kubur eureun dina mapinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa ditah urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan kata kaburan keur hirup barang parantos marana eta dina majaro lama repku padung repku lemah ngarasakeun mahan tegena kitu kuayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji bandar nulita sobun karena jalan Allah oge nu benar-benar kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu-ilmu agama nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit cunggelik eta mayit malarak lirik taya batur mages baralik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan maripat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena mangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa jawab moka salamet teu meunang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maot nu beunghar bakal maot nu malarat bakal maot teu beda ti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung aya beak bari jeung laku mah aya sampeureun maot ge leuheung aya bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat tapi lamun manusia mau teu bisa ibadah teu beramal persis esbeak teu laku sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sakitu nu kapehatur di kibalap atanapi Kyai Haji Muhammad Arif Soleh dina cerios dongeng kisah kinarilan hatur nuhun mangga permios.